Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulna maka lamun ngucap kami anan kirodol usri metali wa istaratu wala istaratu jeung teu disyaratkeun fi hujjatihi dina jadi hujjahna itu ijma naon in kirodul usri beakna itu ahli zaman bi ayyamuta ku gambaran yen maut sa ahluhu ahlina itu usrun lasai netepan kana kaul sahih lisukuti ahli adillatil hujjiyati karena repehna ahli pirang-pirang dalil hujjah anhu tina itu ijma. Wakila jeung cek hiji kilma yustaratu disyaratkeun itu inkirad li jawazi ayat ro'a karena menangna yen anyar datang li ba'dihim kasawarehna itu mujmi'in yen rujuk gantung mujmi'in jalma anu ijma mujmi'in teh nama perkara yukhalifun nu nyulayan itu ma ijtihadahu kana ijtihadna itu si ba'dun fayarji'u maka nyabut itu si ba'dun anhu tina itu ijtihad wa ujiba jeung dijawab non bi anau kusanyana kalakuan jeung tingkah layaju eta teu meunang lahu ka itu ba'dun non arruju'u nyabut anhu tina itu ijma atanapi tina ijtihad mangga li ijma'ihim karena ijma'na para mujmi'in alaihi kana itu ijtihad. Kieu syaratna teh aing syaratna naon ngaranna teh dina masalah ijma cek kamari eta bisa dijadikeun hujjah bisa dijadikeun pijakan hukum keur orang-orang yang hidup pada generasi pertama teh generasi anu hirup bareng jeung para mujmi'in. Ari mujmi'in teh jalma anu ngalakukeun ijma. Kartos teh mujmi'in teh jalma-jalma anu ijma, para ulama, para mujtahid anu sepakat dina hiji hukum anu anyar. Begitu ngaranna mujmi'in. Ketika para mujmi'in, para mujtahid mencetuskan satu hukum gitu ta, memproduksi hiji hukum gitu, bari kesepakatan teu aya nu ingkar sama sekali, nu kitu ngaranna hukum ijma. Arti bisa dipake hujah keur jalma-jalma anu hirup di zaman para mujmi'in. Arti contoh di zaman karian teh kelas karian yen hiji keputusan tentang masalah fikih maka keputusan karian jeung kawan-kawan eta teh ngaranna ijma ketika karian jeung kawan-kawan nepi kana derajat mujtahid ngarti teh kartos teh masalah hukum fikih ya masalah hukum fikih can aya jawabanana jol we kararumpul kelasan karian kitu tah sepakat bahwa hukumna teh halal. Berarti hukum halal teh hukum anu baru anu disepakati ku para mujtahid. Nah, eta hukum anu baru ngaranna hukum ijma. Arti gitu. Hukum ijma eta bisa dipake landasan hukum, bisa dipake pijakan hukum keur jalma-jalma nu hirup di zaman karian. Arti teh saha jalma nu hirup di zaman karian eta we barudak santri nu ayeuna aya. Kartos kitu tah di mana saumpamana nyaritakeun masalah hukum naon ngaranna teh nya tai lauk cek karian jeung kawan-kawan sepakat bahwa tai lauk cai teh lauk balong eta teh hukumna halal. Contoh ieu mah kartos teh hukumna teh halal. Nah ketika ayeuna saumpamana si Upi, si Esa, tuluy deui si Aji ngadaharan tai lauk tuluy ditanya ku batur kan geuleuh eta teh najis. Da urang mah nyokot kana kaul ladang ijma para ulama
para mujtahid sanu ijmana gitu karyan jeung kawan-kawan maka eta teh kulantaran si esa jeung sejena hirup di zaman karyan maka eta si esa teh bisa ngagunakeun hukum ladang ijma kari teh hukum ladang ijma bisa dijadikeun hujjah keur jalma-jalma di nu hirup di zaman para mujmi'in di zaman para mujtahid anu nyieun ijma kari teh nah di zaman para mujmi'in unggul bisa dijadikeun hujjah teh henteu di setiap zaman karyan geus maot generasi si esa geus maot generasi nu hirup jeung karyan geus maot tuluy 100 tahun sabadana ge bisa ngagunakeun hukum ladang ijma karyan kari teh jika Quran jeung hadis meskipun Kanjeng Rasul atas pupus meskipun anu nyitak Al-Qur'ana di zaman para sahabat teh aya sadayana maka Quran jeung hadis masih keneh bisa dijadikeun pijakan hukum landasan hukum arti teh nya kitu deui dina ijma sok sanajan para pelaku ijma geus maraot sadayana maka eta hukum ijma teh tetep bisa dijadikeun hujjah keur jalma anu hirup dina sabada para mujmi'in arti teh kartos eta nah wala yustaratu fi hujjatihi inqiradul usri. Nah kieu dina masalah jadi hujjahna ijma dina masalah bisa dipakena hukum ijma karian kitu tah eta teh teu kudu nungguan jalma-jalma anu ijtihad jalma-jalma anu ijma kudu maot heula tuluy kakara dipake kaharti teh kartos teh contoh kelasan karian teh nyieun motor nah motorna teh geus bisa dihirupan kartos teh geus bisa dipake nah bisa dipakena motor eta teh teu kudu nungguan karian jeung nu sejen anu nyieun motor kudu maraot heula sok sanajan karian jeung babaladan can maraot eta motor geus bisa dipake kudu ngabutuhkeun arti teh dina hukum ijma ge kitu teu kudu nungguan jalma-jalma anu hirup di zaman karyan jalma-jalma anu hirup di zaman para mujmi'in berikut para mujmi'ina kudu maot heula kari teh teu kudu nungguan kudu maraot heula kartos teh sok sanajan can maot ge geus bisa dijadikeun pijakan hukum arti teh arti gitu contoh masalah halalna tai lauk contoh ya mah contoh lain berartinya masalah halalna tai lauk lain berarti ngagunakeun fatwa halal tai lauk teh engke lamun karian jeung jalma-jalma nu hirup di zaman karian kudu maraot heula arti meskipun di mana aya ketok palu bahwa tai lauk hukumna halal maka poe isuk ge geus bisa ngadahar ai lauk teu kudu nungguan maot heula arti teh karian teu disyaratkeun dina jadi hujjahna ijma kudu maot heula jalmi-jalmi atanapi para ulama anu memprodak eta ijma teu disyaratkeun kudu maot heula jalmi-jalmi nu hirup babarengan jeung para mujmi'in kartos teh kitu tah budak anyar sahandapeun Neng Putri kabeh ge jalma-jalma nu hirup barengan jeung Neng Putri kari teh teu disyaratkeun kudu Neng Putri na maot heula jeung babaladan sahandapeun kudu maraot heula kartos di mana ayeuna aya ketok palu ieu teh hukum ijma ayeuna oge ku sararea bisa diamalkeun kartos teh itu hukum ijma nah pedah naon li sukuti ahlil adillatil hujjati anhu karena para mujtahid tidak memberikan komentar dina masalah hukum ijma bisa dijadikan hujjah teh kudu maot heula teu nyieun komentar kitu kaharti teh coba wae aya nu ngomentaran contona saumpamana Imam Syafi'i nyarios ya ieu teh hukum ijma ngan lamun hayang bisa dipake urangna kudu maot heula engke bisa dipake ku jalma-jalma sabada urang kaharti teh
Can pernah. Tidak ada komentar para mujtahid, tidak ada komentar para mujmi'in anu mengatakan ieu hukum ijma teh berlakuna sabada mararaot anu ijmana jeung jalma-jalma nu hirup babarengan jeung mujmi'in. Ngarti? Kalian ngarti be? Ngerti ngarti tak? Terus itu disyaratkeun kudu kitu. Sabab naon li sukuti ahli adillati jama-jama para ulama anu naon ngate kompeten dina membuat dalil, tidak memberikan komentar dina masalah jadi hujjahna ijma teh kudu marawat heula. Hartos. Ayeuna kieu wa qila yustaratu li jawazi ayat ra'a li ba'dihi ma yukhalifu ijtihadahu. Ceuk hiji kil mah ceuk hiji kil kaol cek hiji kieu mah punten ijma bisa dipake, hukum ijma bisa dipake, hukum ijma bisa dijadikeun hujah, motor bisa digunakeun hartos di mana para pelaku ijma na maraot heula tur jalma-jalma nu hirup di zaman pelaku mujmi'in hari naon kabeh geus maraot kakara bisa dipake hartos teh. Contoh cek tadi ge motor teh gambaran ijma hartos teh produk ijma. Nah anu nyieun teh kelasan karian anu hirup jeung kelasan karian teh berarti lobaan teh nu aya di pasantren dieu eta teh berarti jalma-jalma nu hirup di zaman mujmi'in harti teh karian. Nah cek kaul kadua mah eta motor bisa digunakeun sah pikeun digunakeun teu matak doraka lamun digunakeun syaratna karian jeung santri nu aya di Darul Huda anu pernah hirup jeung karian kudu maraot heula. Engke lamun geus maraot kabeh kakara bisa digunakeun. Harti teh cek kaul kadua kartos teh cek kaul kadua kudu naon cenah marawat heula para mujmi'in jeung jalma-jalma nu hirup di generasi para mujmi'in. Kartos teh cek kaul kadua. Pedah naon geuning kudu marawat heula li ijawazi ayat ro'a li badihi ma yukhalifu ijtihadahu. Sabab kieu cek kaul kadua pangna kudu marawat heula sabab mungkin saja terjadi kitu tah sebagian anu ijma teh kitu kalian punya ijtihad anu baru anu bertolak belakang jeung hukum ladang ijma. Contoh anu ijma dina masalah tai lauk halal teh karian si Asep, si Rijal, si Mail opatan. Arti teh. Nah, cek kaul kadua mah nu opat kudu maot jeung jalma-jalma nu hirup di zaman anu opat kudu maraot. Harti teh cek kaul teh sabaraha? Kadua kudu marawat heula. Harti. Gitu. Cek kaul kadua. Nah, pedah naon kudu marawat heula sabab mungkin terjadi kieu kalian. Nah, ti antara nu opatan teh karian si Asep, si Rijal, si Maya teh mungkin dina sabada nyieun ijma teh dina sabada sepakat ieu nu opatan gitu tah ngendek sakedeung sabara poe sabara bulan atawa sabara taun boga ijtihad nu anyar anu mana ijtihadna nyabut kana ijma nu baheula bisa wae saenggeus 2 bulan 3 bulan tah karian nyieun ijtihad nyieun fatwa bahwa hukum tai lauk teh haram. Berarti eta ijtihad karian eta teh ngadobrak ngudar ngahancurkeun kana hukum ladang ijma. Nu ijmana karian, nu ngadobrakna ge karian. Karti teh kulantaran mungkin para mujmi'in pikeun ngaluarkeun ijtihad deui dina masalah hukum ladang ijma. Karti teh kitu tah maka pikeun dijadikeun kahujahan eta ijma ceuk kieu mah kudu maraot heula lamun nepi ka maot eta ijma teu diubah teu diudar para mujmi'ina teu nyieun ijtihad anu anyar arti teh kakara bisa dipake hujah arti teh arti kalian itu
Nah, wa ujiba bi annahu la yajuju lahu arruju. Nah, ieu kaul kieu teh langsung didebat deui. Ieu kaul kieu teh langsung dijawab deui, langsung dilawan deui. Dilawan teh kieu. Punten gitu. Sok sanajan mungkin para mujmiin pikeun nyieun ijtihad deui anu mana ijtihadna matak bertolak belakang jeung hukum ladang ijma kahartos teh sok sanajan mungkin pikeun ijtihad deui tapi punten laya juju arruju anhu li ijma'ihim teu meunang hukumna para mujtahid mencabut hukum anu geus diijmakeun ku eta mujtahid. Arti teu meunang hukumna karian nyabut fatwa ijma ku jalan karian nyieun fatwa anu anyar nu bertolak belakang jeung ijma. Arti teh? Kartos teh? Maka ketika teu meunang hukumna nyabut fatwa ijma, ketika teu meunang hukumna nyabut hukum ladang ijma, teu meunang hukumna nyabut hukum ladang ijma. Maka bisa jadi hujahna ijma teh teu kudu nungguan kana maot heula da mesing teu maot ge hukum ladang ijma teh moal matak diudar deui ku para mujmiin kaharti teh padahal naon moal matak diudar deui da hukum ngudarna ge teu meunang kaharti hukum nyabut pengakuan ijma na ge teu mungkin. Ayeuna wa in fa in qulna mah kalamun ngucapkeun kami anan kirodol usri saanyana beakna zaman syartun eta jadi syarat pikeun jadi hujahna ijma kitu tah syartun eta jadi syarat dina hujahna ijma dina kahujahan ijma yuk tabaru tah direken pin iqadil ijma'i dina ngajadina ijma ngadegkeun ijma mangga naon qauluman ucapanana jalma wulidanu dilahirkeun itu man fi hayatihim dina waktu hirupna mujmiin wa tafaqqaha jeung diajar ilmu fikih itu si iman wasoro jeung jadi itu si iman min ahlil ijtihadi eta ti ahli ijtihad walahum jeung menang ka itu mujmiin ala hadal qauli netepan kana ieu kaul naon ayyarji'u yen nyabut itu ngarujuk mangga ngabalikeun mangga itu mujmiin andalikal hukmi tina itu hukum alladzi anu ada nu geus nganepikeun naon ijtihadna itu mujmiin ilaihi kana itu hukum kieu karian ya lamun naon ngaranna lamun kudu disyaratkeun kudu maotna mujmiin jeung jalma nu hirup di zaman mujmiin kudu disyaratkeun gitu kan ceuk kaul kahiji mah teu kudu disyaratkeun maotna para mujmiin jeung jalmi nu hirup di zaman para mujmiin ceuk kaul kahiji tadi teu kudu disyarat sok sanajan jumeneng keneh bisa diamalkeun ngarti hukum ladang ijma nah ceuk kaul salanjutna ya lamun dibahasakeun lamun keukeuh maotna para mujmiin jeung jalma nu hirup di zaman mujmiin eta teh jadi syarat bisa jadi hujahna maka bisa jadi kieu nih gitu tah contoh urang teh ngalakukeun ijma nyieun hukum ijma urang karian tuluy sima ieu tuluy neng putri ayeuna gitu tah jol we kausar leutik keneh kausar teh eta teh jalma anu hirup di zaman mujmiin kitu lain jalma budak nu hirup di zaman urang maot urang karian si Mail nang putri maot cing geus bisa diamalkeun teu ceuk kaul kadua bisa diamalkeun teu
teu bisa da aya keneh jalma nu hirup di zaman lain berarti kudu mujtahidna wae harti teu tapi jalma nu hirup bareng jeung para harti teu ceuk kadua mana jan urang geus maraot ge kitu tah ketika masih keneh harirup nu sejena kitu tah maka teu bisa dijadikeun hujah harti teu harian kitu nah ayeuna kieu di mana urang geus maraot tetep kulantaran jalma nu hirup bareng jeung urang araya keneh berarti hujah teh ijma teh can bisa dipake hujah harti teu harian harti kulantaran can bisa dipake hujah bisa kieu keneh teh kausar ngaji masantren pinter pikihna nepi ka jadi mujtahid jol wae kausar teh itu tah nyieun hukum nyieun ijtihad anu ijtihadna teh bertolak belakang jeung hukum ladang ijma kari teh tuluy anakna putrana eta naonna teh apa akur deui nyieun ijtihad anu bertolak belakang jeung hukum ladang ijma kari teh atuh ari kitu mah moal berlaku kari teh moal matak bisa dijadikeun hujah nepi ka irah wae ge Kardi sabab besar kemungkinan kita tah engke budak urang anu hirup jeung mujmiin kita tah engke geus gedena jadi mujtahid ngaluarkeun fatwa anu fatwana teh kalahkan nyabut hukum ladang ijma sedengkeun ceuk kaol kahiji mah hukum ladang ijma teh teu bisa dicabut deui harti teh karena sekalian berarti kuat pisan kawal anu kahiji dina pada bisa dipake hujah eta ijma sok sanajan para pelaku ijma jeung jalma nu hirup di zaman mujmiin masih kene araya harita bisa dipake hujah dalamun kudu maraot heula berarti bisi terjadi nu tadi naon nu tadi teh eta budak anu hirup di zaman mujmiin ayeuna ijma terjadi gitu karian tuluy saumpamana teh upu ngalahirkeun berarti kan eta budak orok nu karek borojo teh jalma nu hirup di zaman mujmiin karti teh moal bisa dipake satungtung budak eta hirup mah karti teh moal bisa dipake hujah iya mah dipake hujah acan tuluy eta budak nu borojo teh jadi ulama jadi mujtahid tuluy nyabut kana fatwa ijma atuh nepi ka iraha wae ge moal bisa dipake hujah ari kitu mah ari teh alah kan nyabut hukum ladang ijma wal ijma'u jeung ari ijma yasyu eta sah itu ijma biqaulihim ku ucapan mujtahid wa biqilihim jeung ku padamelan itu mujtahid jadi ijma teh bisa ku ucapan bisa ku padamelan hartos teh para mujtahid ya Imam Syafi'i Imam Hanafi Imam Maliki Imam Hambali kitu tah ngantep kana main bal Imam Syafi'i teu memberikan komentar Imam Hanafi teu memberikan komentar, Imam Maliki teu memberikan komentar, ketuluy Imam Hambali ge teu memberikan komentar. Opatanana tidak memberikan komentar. Eta teh berarti kaya hukum ijma. Kari teh kalian? Gitu berarti ijma sukuti. Tuluy dina masalah ieu naon ngaranna teh jadi bisa kucariosan mah seperti kan mau kumpul sadaya mujtahid tuluy mencetuskan satu hukum eta berarti ijma kuladang kaul kuladang ucapan aya deui ijma kuladang padamelan eta opat mujtahid kabeh ge masak endog kararangge kali teh opat mujtahid kabeh ge masak ieu siraru ari siraru teh kan lain simet kahari teh tapi eta opat mujtahid marasak siraru berarti eta teh ijma ku padamelan kahari teh gitu ka aya kulu saperikeun yen ngadawuh itu mujtahid ya juju bijawaji sain kana meunangna hiji perkara saperikeun para mujtahid kabeh ge nyarios bahwa siraru teh hukumna halal
au yaf'alu atau midama mujtahidu kana itu syai atawa nyarios halal mah henteu tapi diparasak ditaruang. Berarti ijma kunaon eta teh? Ku padamelan. Ngerti teh? Paya dulu mangka nuduh ke naon fi'luhum padamelan itu mujtahid lahu kana itu mah ala jawazihi kana meunangna itu mah. Maka kulantaran kitu padamelan para mujtahid menunjukkan bahwa hal tersebut diperbolehkan. Ngerti teh? Gitu. Li ismatihim karena terjagana kariksana itu mujtahid kama saperikeun perkara taqaddama anu geus itu mah. Terjaga pedah naon? Aya dawuhan Kanjeng Nabi la tajtami'u ummati ala dhalalatin gitu kan? Kamari mana hadisna teh? Mana hadisna teh? La tajtami'u ummati ala dhalalatin. Umat kami mah moal matak kukumpulan nyieun keputusan untuk menyesatkan. Nah, wa yaqulu jeung ngadawuh saha al ba'du sawareh wa yaf'alu jeung midamel saha al ba'du sawareh wanti syaru dalikal kaul jeung tersebarna itu kaul awil fi'lu atawa itu padamelan wasukutul baqiyin baqina jeung repeh anu sasesana alaihi kana itu dalik sama jeung di ngaranna naon dalika itu madgur bil ijma'i sukuti ku ngaran ijma' sukuti ya. Ijma' teh hiji bisa terjadi ku ucapan, bisa terjadi ku pada melan, bisa terjadi ku ieu. Contoh ulama teh aya 10 para mujtahid teh. Para mujtahid anu opat nyarios meunang, nu opat nyarios meunang bahwa siradu teh hukumna meunang. Anu opat deui mah henteu ngomong meunang, tapi nu opat deui mah langsung dipasak dituang. Berarti nu hiji nu opat nyarios, nu opat nuang kali teu tuluy eta padamelan ulama anu opat eta pak cariosan mujtahid nu opat kabeh geus tersebar di mana aya mujtahid 2 deui kan tadina sabaraha tadi teh 10 tadi teh nu opat nyarios ngameunangkeun nu opat mah teu nyarios tapi langsung diimam langsung digoreng langsung dituang. Berarti eta mah ijma ku padamelan. Tuluy eta padamelan jeung cariosan teh geus tersebar ke saantero negeri kitu tah. Tuluy nu 2 deui ngantep repeh teu memberikan komen teu ngaharamkeun henteu nyaram kahari teu karean tah eta ge hukum kahari teh hukum ijma teh bisa terjadi ku 3 hal berarti ku cariosan tuluy ku pada melan tuluy ku cariosan jeung ku pada melan jeung ku repeh sawareh. Nah nu kitu ngaranna ijma sukuti. Arti teh harus kalian contoh masalah kalian hayang kawah haji gitu. Masalah kalian kulawarga kalian teh aya 10 anu opat mah memberikan komentar mangga 10 teh tuluy anu opat deui teu memberikan komentar ngan langsung neangan mas kawin papatungan padamelan berarti eta kan anu 2 deui kitu tah henteu ngomong kitu arti teh henteu matung tapi henteu nyaram repeh we nu duaan teh kartos teh bari geus tersebar karyan teh boga maksud ka eta nu kitu ngaranna ijma sukuti arti teh arti karyan wa qaulul wahidi jeung ari ucapan hiji sahabat minas sahabati nyatana ti sahabat laisa eta lain itu qaul hujjatun eta jadi hujjah ala ghairi kasalain teh si wahid alal qaulil jadid netepan kana qaul jadid ucapan sahabat teu bisa dijadikeun hujjah teu bisa dijadikeun dalil menurut pendapat saya teh pendapat Imam Syafi'i dina qaul jadid kartos teh teu bisa dijadikeun hujjah kabatur kanu sejen wa fil qadimi jeung eta tetep dina qaul qadim
hujatun ari bisa jadi hujah. Tapi cek kaul qadimah ucapan dawuhan para sahabat teh bisa dijadikeun pijakan hukum sandaran hukum keur urang kahari teh maneh ti kitu nanti mana dawuh ti Kanjeng Nabi mah kahari teh nya eueuh ti Kanjeng Nabi tapi ayat sariosan dawuhan para sahabat gitu. Pedah naon geuning cek kaul qadim ucapan hiji sahabat bisa dijadikeun hujah keur nu sanes li hadisin karena aya hadis ashabi ari pirang-pirang sahabat kami kan nujumi eta sapertikeun pirang-pirang bentang sahabat kami telir ibarat bentang bi ayyihim kanu manawae ti itu ashab iktadaitum nuturkeun turut aranjeun kabeh turut nuturkeun mangga ihtadaitum tah menang pituduh aranjeun kabeh. Wa ujiba jeung dijawab itu kaul qadim bidhafihi ku lemahna itu hadis. Oke. Cekal jadi mah ucapan sahabat teh bisa dijadikeun hujah, teu bisa dijadikeun dalil. Cekal qadimah ucapan sahabat teh bisa dijadikeun hujah, bisa dijadikeun dalil. Naon alasanana menurut kaul qadim aya dawuhan Kanjeng Nabi ashabikan nujum ihtadaitum bi ayyihim ihtadaitum. Ceuk Kanjeng Rasul teh kieu ye ari sahabat kami teh sapertikeun bentang nuturkeun ka sahabat nu mana wae ge pasti anjeun menang hidayah menang pituduh dina pada cariosan sahabat nu mana wae ge eta teh mangrupakeun pituduh kana kebenaran. Karti teh ceuk kaul qadim eta atas dasar da hadis Kanjeng Nabi. Ngan ieu kaul qadim teh langsung direspon ku nu sanes, direspon teh bahwa hadisna eta mah hadis dhaif. Hartos teh. Itu Allah alam.